Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun, nami abdi Narendra Sairul Alim ti kelas 10 MIPA 6. Di dieu abdi bade nyanyikeun lagu anu tos diterjemahkeun tina bahasa Inggris ka bahasa Sunda anu judulna Twinkle Twinkle Little Star. Buricak burinong bentang leutik, abdi panasaran anjeun teh naon, dugi ka luhur jauh pisan, kawas inten di langit. Buricak burinong bentang leutik, abdi panasaran anjeun teh naon. Buricak burinong bentang leutik, abdi panasaran anjeun teh naon, dugi ka luhur jauh pisan, kawas inten di langit. Buricak burinong bentang leutik, abdi panasaran anjeun teh naon.